Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepang deui sareng Ibu dina pangajaran Bahasa Sunda kelas 11. Dinten ayeuna urang masih kene ngabahas pedaran ngeunaan biantara. Upami minggu kamari hidup parantos diajar ngeunaan wangenan atanapi pengertian biantara, teras diajar oge ngeunaan basa nu dianggo dina biantara. Teras ayat tujuan ngadugikeun biantara, oge aya bentena biantara resmi jeung teresmi. Teras diajar ngeunaan metode-metode nu dianggo kanggo ngadugikeun biantara, oge struktur atanapi bagian-bagian nu aya dina biantara. Dinten ayeuna urang teraskeun kana neuleuman padika biantara. Mung sateacana Ibu hoyong wawanohan deui atanapi memperkenalkan diri deui. Sejak nepangkeun wasta Ibu pun Heni Melianawati. Ibu teh salah sawios guru bahasa Sunda di SMK Negeri Genep Bandung. Ia alamat Ibu aya di Jalan Sangkuriang nomor 61 Dago Bandung. Ia upami numutkeun kana KTP, pami ayeuna mah Ibu nuju calik di Cileunyi. Di dia aya orang Cileunyi. Ieu nomor WhatsApp Ibu kanggo hidep anu aya patarasan atanapi nu hoyong ngajalin silaturahim mangga diantos di nomor WA 0853 20 4246. Ibu oge gaduh akun YouTube namina Heni Melianawati. Ku Ibu diupload rupi-rupi pangajaran bahasa Sunda kanggo kelas 10, kelas 11 sareng kelas 12. Ku hidep tong hilap di subscribe sareng di like video-videona nya. Tah ayeuna mah urang langsung wae kana pedaranana nyaeta ngeunaan padika biantara. Naon ari padika teh? Padika ieu tiasa disebat cara. Padika biantara berarti cara ngadugikeun atanapi cara nyarita di hareupeun balarea teh kedah kumaha sangkan biantara nu ku urang didugikeun teh tiasa ka wilang hade atanapi tiasa disebat sae gitu. Nah, kunaon biantara teh bet kedah aya cara-carana. Urang kedah terang yen biantara teh ieu sok dipatalikeun jeung seni nyarita. Naon sababna? Sabab dina biantara teh sakapeung mah pan merlukeun gaya jeung omongan nu matak narik jalma rea anu ngabandunganana kitu. Tah aya sawatara faktor atawa sababaraha faktor anu ngalantarankeun biantara hiji jalma teh bisa dipikaresep ku balarea. Eta faktor teh ku urang singket wae jadi taman. Aya T, A, M, A sareng N. T. Tatag nyaritana. Ari tatag ieu hartosna jelas. Hartosna dina nepikeun biantara urang teh kudu nyarita bari tatag atanapi jelas. Jelas anu ku urang diucapkeun, jelas anu ku urang didugikeun kitu. Henteu kararagok, henteu uga-euge, henteu oge loba ngarandeg, loba eureun ai ngarandeg teh nya. Kitu janten nyaritana kedah jelas tina artikulasina oge sareng tina sorana. A. Aktual temana. Ari aktual hartosna teh anyar atawa terbaru gitu. Tema jejerna, topikna. Topik dina biantara ieu kedah nyandakeun topik-topik anu anyar kitunya. Maksudna teh ulah anu tos basi. Ku urang didugikeun deui. Dugikeun ka batur teh ngarasa ieu mah asa geus mineng pisan ngadenge ngeunaan ieu ta urang teh kumaha carana sangkan ngadugikeun si biantara teh anu anyar kitu. Ta ieu tiasa dihubungkeun sareng hal-hal anu nuju kajadian dina usum ayeuna kitu. Sapertos misalna ayeuna nuju masyarakat teh kalanda wabah corona. Tah kumaha carana urang dina ngadugikeun biantara aya hubunganana sareng corona. Contoh upami misalna
pentingna pendidikan. Tah ieu pentingna pendidikan teh tiasa dihubungkeun sareng kaayaan corona ayeuna. Kumaha pendidikan seueur robihna tina cara pembelajaranana jeung sajabina. Siga kitu nya janten aya hal-hal anu dipatalikeun jeung kajadian-kajadian anu nuju booming ayeuna sapertos kitu. Kanggo M, munel eusina. Ari munel ieu hartosna teh rea mangpaatna atawa loba pulungeunana pikeun anu ngabandungan biantara. Eusi biantara teh nyaeta nu utamina mah kedah seueur atau loba mangpaatna pikeun anu ngabandungan biantara. A nu kadua, alus basana. Tah minggu kamari hideuk parantos terangnya, parantos uninga yen basa dina biantara ieu ilaharna atawa biasana ngagunakeun bahasa Sunda lemes pikeun ngajenan atau pikeun ngahargaan anu ngabandungan biantara. Tah salian ti eta kusabab biantara teh asup kana seni nyarita, basa nu dipake dina biantara teh alus namah ditambahan ku mamanis basa. Nah dina basa Sunda aya nu namina babasan sareng paribasa. Tah eta ku urang tiasa diselapan ku nu kararitu, oge tiasa diselapan ku sisindiran, oge tiasa diselapan ku kalimah-kalimah pinilih atawa kata-kata mutiara anu kungsi ditepikeun ku hiji tokoh ku urang ditepikeun di eta teu nanaon kitu. Salajengna aya N ngandung wirahma. Tah ayu wirahma teh ieu hubunganana jeung lagu kalimah gitu. Kumaha carana omongan urang teh nya bisa diatur gancang kendorna, teras tarik halonna, oge luhur handapna kitu nya. Tegesna mah dina biantara teh urang kudu bisa ngadugikeunana teh make lentong atanapi make intonasi. Iraha waktuna urang bisa rada gancang nyarita, iraha waktuna urang rada halon nyaritana rada lalaunan atau rada tarik jeung sajabina. Jadi kudu aya irama nyarita dina biantara, ulah lempeng ti mimiti dugi ka akhir biantara teh, tapi kudu aya lagu kalimahna sapertos kitu. Tah salajengna aya lengkah-lengkah biantara. Ieu hubunganana sareng proses persiapan oge proses prakna dina biantara. Dina tahap persiapan anu kahiji tangtos hideup kedah milih topik atanapi tema biantara anu aktual atanapi nu anyarnya tadi terus dijelaskeun ku Ibu. Hideup oge tiasa milih topik anu ku hideup apal, tiasa oge milih topik anu ku hideup resep, oge topik anu matak kataji hadirin atau anu matak menarik perhatian hadirin. Tapi anggernya topik nu kurang pilih eta kedah luyu atanapi sesuai sareng topik atanapi tema acara. Anu kadua, hideap kedah nyusun heula teksna. Susun teks biantara luyu atanapi sesuai sareng struktur biantara. Tah hideap terangpan struktur biantara teh aya bagian bubuka, eusi sareng panutup. Dina bagian bubuka aya salam pamuka. Teras aya oge mukadimah, lajeng kana salam panghormat sareng salam panuhun. Teras lajeng kana bagian eusi anu ku hideap di nonteh di mimitian ku ngadugikeun tujuan biantara. Nah hideap teh ngadeg di payun eta teh bade ngadugikeun ngeunaan naon. Tah satos dipasieun terang ngeunaan tujuanana nembe kana inti biantara. Satos beres ngadugikeun inti dina biantara, dina bagian panutup ku hideap kedah dicindekeun heula atanapi kedah disimpulkeun heula cariosan-cariosan hideap nembe muntos disimpulkeun. Lajeng kana sanduk-sanduk atanapi menta hampura nyukeun hapunten hideap teh pilih seueur kalepatan dina ngadugikeun biantarana. Lajeng kana dunga atanapi doa teras tutup weh ku salam panutup kitu. Tah satos hideap nyusun teks biantara ku hideap diapalkeun
Tos apal nembe we ku hidup ditepikeun dina prakna acara. Dina prakna acara hidup kedah tiasa ngestokeun atanapi kedah meraktekeun unsur-unsur taman nu tadi teh nya tatag nyaritana aktual temana munel resina alus basana sareng ngandung wirahma. Anu kaopat biantarana ulah panjang teuing hidup cekak biantara salami 2 atanapi 3 menit. Saeutik tapi patri. Saeutik oge kedah munel eusina. Nah, pembahasan materi atanapi pedaran materi parantos rengse ayeuna urang lajengkeun kana pancen atanapi tugas hidup nu kadua. Tugasna nu kahiji prak ayeuna hidup nyieun teks biantara kalawan topikna anu tos dipilih ku ibu. Ku hidup kantun dipilih salah sahijina anu kahiji aya ngeunaan pentingna pendidikan, teras bahaya narkoba, pentingna ngajaga kesehatan, sareng positif jeung negatifna internet. Ku hidup kantun dipilih salah sahijina. Pami hidup tos beres ngadamel teks biantara, ku hidup apalkeun teks biantara nu ku hidup susun. Muntos apal jieun videona pas hidup keur biantara. Pami hidup aya patarosan atanapi aya hal anu teu ngartos, mangga tiasa hubungi ibu dina nomor WhatsApp anu tadi aya di payun. Hatur nuhun kanggo perhatosanana, hapunten seueur kakirangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.